Kira. Cerai. Geus cerai itu. Pan aya di deui. Mau aya pada dua pamajikan tilu. Ah. Ya mama. Oh. Iraha ka dia? Hah? Itu ada harus lain goblok. Nanya. Lain opat pamajikan lagi. Mas buka duit. Tampiling aing teu boga duit anjing. Galak Mang Atek mah euy. Kama jadi galak ayeuna mah. Aya dina spanduk. Spanduk. Mang Atek kocrak trek tek goblok. Ieu lah tuh komen kumaha? Komen jang ade damang. Ayeuna mah rada nyegag mah Atek euy ah. Cenah balik utang bayar 100.000 goblok. Ya, utang saha eta teh? Utang motor. Utang motor. Usia mana gorengan? Gua kayak adiknya anu adik. Lah mana sebenarnya ini ada? Hei. Hei. Tuh udah tuh bukan setia. Matek loba duitna. Naon si anjing ngene-ngene goblok. Matek. Ayeuna Mang Aa. Aa. Mang Aa minta duit ke Mang Atek. Apa sih? Terus di mana nembe Mang Atek? Di Ujang Mamat. Oh, di Ujang Mamat. Apa pojokan cing ka mana pocet cerai teh. Atos ka dieu deui teh acan. Sa. Ujang Mamatna. Euy, ngasek kerek leumpangna kitu keretek. Keretek. Ya keresek anjing leumpangna. Siga naon? Ya kadal. Siga kadal. Cek cek adiana mah kumaha? Leumpangna kumaha? Ieu. Kita si truk anjing. Aku kawinan 2 kali nya. 2 kali. Budakna 3. Aya deui 2 deui sia teh. Ka dieu Matek 3 anjing. Pamajikanna 3. Jaga kadian. Wacekeun kadian. Ujang Mamat anakna 3 kadian bejakeun 3. Iraha ka dieu nembe? Itu di bumi aya jang abi. Oh, jang Mamatna. Pamajikan baheula, blong. Oh, pamajikanna. Entong nyenta ka maa tuh. Ka dieu jeung saha? Matek. Kan tadi sareng Mang Atek ka dieu. Mabok heula anjing. Mabok anjing. Mabok naon, Matek? Mabok arak. Oh, mabok arak. Mang Dede asa mabok? Oh. Tuh. Tingali si Mang Dede tara mabok Matek ah. Oh, udah jeung gelo. Nya, ulah kabawa sakaba-kaba. Kade ah. Oh, ah. Kunaha kudu datangnya tahun baru saradiannya. Aya na, aya naon? Aya naon? Tahun baru kamu teh kadian. Oh, aya naon? Ya. Ulah ngaliwat. Oh, ngaliwat. Sareng itu. Ambung ah dibere kadal. Sia dana goblok. Ngaliwat naon? Sareng adian kehet. Cita ka ditu goblok. Iya, gua cita ka ditu jeung Aceh Kocrak, adian abi mana kudu ka ditu cek adian. Oke. Okay. Malam minggu besok. Siap. Ngaliwat. Siap, tapi rame lobaan. Ulah ngaliwat jeung aa goblok. Nya lobaan. Mending nyengor Mang Dede tingali. Lobaan Matek. Itu cara keluarga Dedi di ditu. Oh. Jadi Nina. Berarti aya sadayana. Aya aing mah coba karesep aya mau goreng patut goblok. Oh. Itu mah karesep aya mau goreng patutnya. Aya. Siga kadal. Siga kadal. Henteu Matek. Matek aya awewean henteu. Aya. Aya. Budak nu gelo. Awewena naon? Kajen aya awewe budak nu gelo. Mang Dede. Oi. Leres Mang Dede bade tahun baruan di Mang Dian cenah. Ya, ya. No. Daerah Kadian. Sieun bohong Matek mah. Sia mah dibijaan teh goblok. Sia pun AA, Aceh Kontrak, Mohon. Kasihan AA, AA kudu ka ditu sareng kadian, perang ka ditu. Oh, mohon. Perang ka kadian ka ditu pasian kaos tadi pasian kaos. Oh, mohon mohon. Tapi siap. sareng kadian. Tapi kamari cocokan sareng adian, Nya. ya kita hadiah. Oh. Urang dalutan teh ah, urang makan-makan. Ma. Urang ieu istilahnya video di ditu. Video di ditu deui, Oh. urang dangdutan, oke? Oke. Janten ke ka dituna Mang Aa teh nyalira atau dijemput heula ku Mang Atek? Sia kudu sa-RW goblok. Oh, sa-RW. Mane, Aa, abi teh ngajak kontrak, abi ka ditu sareng Aa ke anu ditu. Oh, Si mohon. Aa ka ditu biara. Siap, siap Mang Atek. Tapi seueurannya. Iya. Nah. Iya. Bade babakaran maksudna? Ya, tahun baruan. Bakar imah mah teh. Bakar imah goblok. Nyambel teh mah teh. Ya, nya mah si tateran mah apa pamecikan si Aa. Oh, nya kade tong ngangge tikotok sambalna siga kamari, heeh. Aya ujang mah teh kunaon di dieu nya jadi sidok kitu nya. Duka kan Mang Ate kan nu langkung terang. Lain Mang teh siga mah enak keur kabar teh ka dieu teh siga ngambek di pamajikan teh masalah deui nya. Oh, kamari. Oh, kamari ka dieu. Aya teh ka dieu kunaon siga mah masalah ngambek di pamajikan. Jadi Mang Ate ka dieu. Heeh, kamari teh ka dieu ka ditu. Nya.